Ngaran kuring Afifa Rahmadina. Sok disebut oge Ipeh. Kuring cicing dibabahkan Sari Kiara Condong Bandung. Kuring boga lanceuk lalaki anu ngaranna teh Romi Ramdhani, anu sok disebut Omi atawa Aomi. Umur kuring jeung lanceuk teh lumayan jauh, nyaeta 12 tahun. Kuring rek ngabagikeun pangalaman anu teu bisa dipopohokeun ku kuring. Nyaeta basa bulan April 2002 hiji. Basa kuring jeung keluarga kuring balik di Jakarta Selatan ngaliwatan jalan tol Cipularang ka Bandung. Singkat cerita, kuring teh aya di Jakarta jeung keluarga kuring. Anu maksud teh rek ngalongok bibi kuring anu geus ngalahirkeun anakna anu kadua. Basa tanggal 1 April tahun 2002 hiji, bibi kuring ngalahirkeun budak anu dibere ngaran Arkan Al-Ghifari. Basa geus beres acara syukuran teh, kuring oge langsung balik ka Bandung. Sabab lanceuk jeung bapak kuring teh kudu gawe isuk-isuk. Kuring balik di Jakarta teh aya kana jam 8 peutingan. Anu nyupiran mobil teh lanceuk kuring. Nyaeta Aomi jeung sabulahna Mang Harja nyaeta emang kuring. Ari bapa jeung indung kuring mah diuk di tengah. Ari kuring mah diuk sorangan di tukang. Kuring diuk di tukang teh sabab hayang nyantai tea. Singkat cerita, kuring teh rada bosen sabab jalan tol di Jakarta teh rame pisan jeung macet. Kusabab kuring keur bosen, nya kuring ngadengekeun musik. Tina HP kuring sabari make earphone, nepi ka karasa tunduh. Kuring sare alatan tunduh kapepende ku musik anu ku kuring disetel tea.
Dalila tidinya kuring hudang sabari ngomong kuring hayang keluar heula. Tuluy kuring ge ngomong ka Mang Harja lamun aya res area minta eureun heula. Tuluy Mang Harja teh ngan saukur unggek hungkul. Kuring ningali kana Google Map. Yen kuring teh masih kene di tol Jakarta Cikampek. Singkat carita, kuring geus asup ka jalan tol Cipularang. Jeung teu lila, kuring oge manggihan hiji rest area. Kuring ningali indung jeung bapak kuring teh keur sare. Tuluy kuring ngahudangkeun indung jeung bapak kuring. Ngan indung bapak kuring teh mung hudang. Kuring nitah ka Aomi anu keur ngobrol jeung Mang Harja jang ngahudangkeun indung jeung bapak kuring. Sahudangna indung jeung bapak kuring. Kuring langsung bebeja. Mun kuring rek kacai heula. Mah, abi ka jamban heula ti payun nya. Nya sok. Kade ati-ati peh. Kuring ge langsung mukakeun pantau mobil. Tuluy langsung indit kacai. Sanggeus kitu, kuring balik deui ka mobil. Ngan hanyakal di mobil eueuh sasaha. Ngan saukur aya duit. Ngan saacan kuring rek ka kamar mandi teh, kolot kuring jeung lanceuk kuring teh ngomong lamun rek sabari meuli jajaneun jang ngopi di mobil. Anu akhirna kuring keluar dari ti mobil. Anu maksud rek neangan indung bapa jeung lanceuk kuring. Kuring manggihan kolot jeung lanceuk kuring teh keur aya di minimarket rest area. Sanggeus eta, kuring sakeluarga langsung ngalanjutkeun deui perjalanan. Singkat carita, perjalanan teh geus lumayan jauh ti eta rest area. Ujug-ujug turun hujan badag anu ngaguyur mobil kuring nu dibarengan ku bentar jeung kilat di langit. Hujan anu badag ieu nyieun kaayaan di luar mobil jadi poek, nepi ka teu katingali jelas. Teu dilatih dinya, kadenge ku kuring aya sora anu tarik, siga aya anu labuh ti luhureun mobil. Sabab sorana anu tarik, nyieun kuring reuwas. Nepi ka kabeh anu aya di mobil ge ngilu reuwas.
Tuluy bapak kuring oge nanya, lamun eta teh sora naon? Dibales ku indung kuring, lamun eta teh ngan saukur buah anu murah kana luhureun mobil. Ari ceuk bapak kuring mah, eta mah dahan. Sabab lamun eta buah mah moal nepi ka nyieun sora anu siga tadi. Akhirna kabeh ngadon jadi ngadebatkeun naon anu murag eta teh. Teu lila hujan ngaleutikan jeung kaayaan di jalan aya nama mimiti deui katempo. Aya loba kilometer di jalan tol teh. Ngan anu utama mah kilometer anu nyaeta aya sisieun pegunungan. Singkat carita, basa hujan mulai gerimis, kaayaan di jalan ge geus mulai bisa katempo. Tadila tidinya ujug-ujug siga aya cahaya hideung. Sisieun jalan nepi ka eta cahaya hideung teh nyampeurkeun ngapung kana mobil. Basa geus mulai deket eta cahaya teh, siga bola seuneu anu ngapung ka mana-mana. Kuring langsung nempok ka tukang, jang mastikeun lamun eta teh bener bola seuneu. Asalna eta bola seuneu teh nyaeta ti pegunungan anu poek jeung aya tangkal anu gerde. Lila tidinya mobil kuring ge jadi eundeur. Kuring jeung keluarga jadi penasaran, sabab lain kuring hungkul anu ngarasakeun eta teh, keluarga kuring nu sejen oge ngarasakeun. Antukna Aomi oge eureun heula ka sisi jalan tol, jang ningali naon eta teh. Ngan hanyakal basa ditingali teh eueuhna naon. Anehna lamun anu nyieun mobil eundeur teh pasti aya sababna. Tuluy Aomi ngarasakeun aya nu teu bener. Manehna ge nita asup deui ka mobil sabari ngomong, ieu mah moal bener. Kuring oge asup deui ka mobil.
Telilati inditna kuring teh. Kuring ngambeu hanyir. Siga getih dina jero mobil. Tuluy Aomi ge ngomong, lamun manehna rada hariwang, nah juk bau hanyir. Tapi ditembal ku bapak kuring. Yes, buru-buru indit weh. Telila tidinya ujuk-ujuk. Indung kuring ngajerit sabari nunjuk kana kaca spion tengah. Kuring reuwas sabab indung kuring ngomong lamun manehna ningali makhluk di jok tukang. Kabeh langsung narempok ka tukang. Komo kuring anu kabenaran keur diuk di jok tukang. Basa kuring ningali kana kaca spion. Astagfirullah. Kuring reuwas. Sabab aya makhluk anu keur diuk di gigireun kuring. Eta makhluk teh katingalina buukna cawig-wig. Beungeutna anu geus eueuh kulitan. Anu katempo teh ngan tulangna hungkul. Eta makhluk teh ngaluarkeun cairan warna koneng anu kaluar ti biwirna. Ningali jiga kitu, kabeh anu di jero mobil teh reuwas. Komo kuring anu aya di sabelaheun eta makhluk. Kuring ngawanikeun jang ngareret ka sisieun kuring. Barangku kuring ditingali. Bener eta makhluk teh aya di sisieun kuring. Eta makhluk ngilu ngareret nempokeun ka kuring. Kuring anu reuwas kacida teu bisa kukumaha. Tapi ka kuring ge teu bisa gerak alatan ku sieun. Eta makhluk teh seurik cikikikan. Sabari ngajerugeun sirahna kana kaca jendela mobil. Ujuk-ujuk eta kaca mobil teh peupeus. Kabeh anu aya dina jero mobil teh mulai babacaan. Pelila tidinya eta makhluk teh ngaleungit. Kuring sakeluarga nenangkeun diri. Singkat cerita, kuring geus asup ke gerbang tol Buah Batu.
Sanggeus kaluar ti tol teh. Kuring jeung keluarga kuring teh ngobrolkeun bieu anu kaalaman. Loba anu ngomong oge, geus teu aneh lamun papanggih makhluk di eta jalan tol teh. Loba oge anu manggihan aki-aki atawa nu sajabana. Sanggeus kitu, kuring geus nepi ka imah. Langsung mutus kenyang sare. Basa kuring keur sare. Kuring ngimpi lamun kuring teh keur aya di jero mobil jeung di jalan tol anu bieu. Ngan hanyakal di hareupeun mobil kuring teh aya siga karajaan anu gerbangna kabuka. Jeung mobil anu ditumpakan ku kuring teh asup kana eta kerajaan teh